Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangu deui sareng kuring Ahmad anu bade medal carita dongeng anu judulna Kausap Korod bagian kahiji. Mangga kasadayana dangukeun nepi kareng sena wae. Ngiringkeun kamalir nyeri nu nyaliara dina rasa geus lila. Kaperih nyangkrung ngalewuk na kuung-kuung. Perih teh bet kaleuwihi siga nu teu betah dina kabung. Teu nolih nuker inghak kramisak rasa balangsak. Sakapeung ngaragap diri asa penggas pemuntangan. Poek mongkleng pengharipan ngalunta hirup nyorangan. Leuweung geledegan jadi panyangga, alas bandawasa jadi tempat nyaliara. Leuweung gonggong simagonggong loba jurig nyilewuri, tempat ririwa sarila dipake kemit dadamit. Jadi pamupukan ji ipri setan pating jari gerah. Siluman-sileman pagalewonta nu ngagegeh leuweung larangan. Harita teh berebet hiji awewe kira-kira umur 18 tahunan ngeberebet lompat teh hiji imah bari jiganu pinuh ku kasieun. Sedengkeun teu jero imah perijil opat lalaki anu enggeus rada umuran. Maksudna mah rek ngudag ka eta awewe. "Muntong lompat Maryani," cek eta lalaki ngajorowok. Sedengkeun awewe nu diudagna mah nu ngaran Maryani jicir bae teu ieu ngadengekeun nu gogorowokan ka manehna. Saterusna manehna mengkol ngatuhu nembus jalan terobosan anu remet ku tatangkalan jeung kakayon. "Maryani, dagoan sia, moal kabur," cek eta lalaki bari teu eureun-eureun gogorowokan. Sedengkeun lalaki nu ngarudag lompatna bablas lempeng terus henteu apaleun yen Maryani lompatna mengkol nembus jalan terobosan. Saenggeus jauh lompatna lalaki-lalaki anu ngudag teh ngudagna kandeg kelantaran anu dibarikna geus teu katingali tapak-tapakna acan. Maranehna teu arapaleun yen Maryani mah mengkol. Sedengkeun awewe nu ngaranna Maryani lompatna bablas mapae jalan terobosan. Teu puguh nu dituju dapon ngejauhan kanu ngarudag teh. Maryani teu nyadar harita manehna geus aya di hiji leuweung geledegan nu tara ka asaba ku jelema. "Aeh, nah kuring teh kalah abus ka leuweung," cek Maryani bari napas na ahega. Kitu na teh manehna luak liuk mitenan sabudareun sidik lalaki anu ngagudagna mah eueuh nyusul ka lebah dinya. Kitu na teh mah teu apaleun Maryani lompat ka lebah dinya. Jeung dina peleun ge moal daekeun nyusul ka leuweung eta mah sebab geus loba beja anu dikasieun. Katayap manehna leumpang lalaunan. Mipir-mipir pasir nu pinuh rarambetan, turun gunung unggah gunung nyorang lebak jeung bubulak. Mipir gawir nulung kawing nete akar ngembing jangkar, indit kalunta-lunta leumpang sakaparan-paran, nuturkeun indung sukuna. Harita manehna bingung nya kudu ka mana lumampah. Sedengkeun jalan urut tadi lompat teu katingali da sidik pinuh ku kakayon. Tungtungna mah Maryani leumpang sakaparan-paran neangan pijalaneun anu sakirana bisa disorang. Kangarangan di tengah leuweung geledegan bari tara pisan kasaba ku jelema puguh eueuh jalan. Tibatan ngadeukeutan jalan ka lembur malah ngasruk ke jalo leuweung anu can nyom maklum teu apal arah. "Duh Gusti, tulungan abdi, ka mana abdi kedah lumampah,"
mendukung partisipasi pemuda. Cek Mariani ngagerendeng sorangan dari hatena mah pinuh ku kasieun. Da sidik aya di jero leuweung bari eueuh sasaha. Saya akan sapa terlebih dahulu tenaga ahli. Sedengkeun leuweung eta teh lain leuweung biasa parati ku malampang jelema tapi leuweung tempat ririwa sarila dipake kemit tidak jadi mupukan ipri jin setan ating jari gerah siluman pagaliwan tak agagah leuweung Terima larangan. kasih Mas Pri. Lumampahna Mariani harita di jero leuweung anjog ka hiji tempat nu di hareupeunana aya batu ngajuring kining gede. Japaning ti kitu wanci harita teh geus rek nyedak ka magrib. Pamustrunganna mah Mariani ceurik ngabangingik keras ku kabingung jaba keung deui. Sabot Mariani kitu datang hiji nini make ieu nyamperkeun rupana anu pikasieun buuk bodas ngarumbay panjang kituna teh tara manggih sisir panon bolotot kaayaan beungeutna teh teu beda ti tangkorak hirup pipina kemong leuwih ti ukuran nepi ka tulang-tulangna ngaloh cor nonjol irungna benguk miyuni pamatuk ekek ari panon bolotot serta rada nongtot keluar hari red ka anak celina kerebing teh hayu make jeung utak-utakan teu beda jeung ceuli gajah bisa ngiplik cara hihit sok sanajan pangawakan ini tapi ari leumpang jeung gerakan mah tuning cingeusna kanangon anjeun di dieu cek eta nini nanya ka Mariani nu keur ceurik. Bari guak satakar kebek sawaktu ningali pangawakan nini anu rupana pikasieun awakna nurung undang kebong tinggal tulang hungkul teh lain bobohongan buuk anu nu geus bodas teh dirumbaykeun ari panon bolotot tibatan nembalan Mariani malah ngarantar kapiuhan bakat tingkusieun ningalina cek eta nini bari regayang Mariani di panggung mataku aneh sakitu pangawakan geus jiga anu rarempo tapi ari mangku Mariani jika anu hampang nakal corelat sininingan kabelsat mawa Mariani panjinganana saenggeus kitu mah Mariani dijampe dadak sakala Mariani ngulisik sadar deui tina kapiwana pangsieun anjeun aya di dieu anjeun moal nanaon aya jeung kuring cek nini panon marong kamarian kitu na teh ore cai keur minum saenggeus pangaciana kumpul nini teh nanya ka Marian saha ngaran anjeun yang naha anjeun mah aya di tempat ieu cek nini nanya deui nami abdi Mariani saleresna abdi teh ikun tos sababaraha dinten di hiji tempat disiksa dipaksa dirusak ku gerombolan kacida teleungeusna anu teu segan-segan ngabunuh sareng maksa dirusak terseueur istri-istri anu janten korban di alam kehormatanana saatosna puas ngalah kehormatanana istri-istri anu janten korban teh dipujeun kanggo ngalengitkeun tapa kajahatanana cek Mariani saha rampung teta teh ngaranana ari kapalana rampung mah saudara induk ka sanesna
berarti anu tanaman ku anjeun sarua jeung tanaman ku kuring. Nah, kitu cek Marian ayeuna mah geus teu ngarasa sieun ku nini teh. Tingali ku anjeun cek eta nini bari busa beungeut. Dadak sakala rupa nu tadina nini teh ajang ngelek jadi wanoja geulis tur tancunit. Mireunggeuh kitu Mariani ngagebeg teu sirikna panon dibelototkeun. Anjeun tong reuas. Cek eta nini geus saling rupa jadi wanoja geulis teh. Nah, biasa kitu. Cek Mariani anu masih ruas ningali perubahan wujud nini jadi awewe geulis teh. Caritana panjang Mariani 100 tahun kaliwat. Sebenarnya kuring teh anak Demang. Keluarga kuring cukup beunghar. Bapak kuring ngaranna Raden Adinata, indung kuring ngaranna Nyimas Suwarni. Maklum bapak kuring Demang. Keluarga kuring pada ngagung-ngagung, pada mikaresep ngaran kuring Nyimas Ratna. Panggalih bisa gigireun keluarga kuring pada ngagung-agung teh aya jalma anu sulit ati belang baya ari ngaranna mah Juragan Atma. Manehna sarua sapapak kebeungharna jeung keluarga kuring. Tapi hiji mangsa Juragan Atma teh mihaprep ka kuring. Manehna bogoheun ka kuring. Kuring dek dijieun pamajikan nomor 2. Tangtu we kuring teh nolak kana kahayangna. Tapi dina hiji peuting aya hiji kejadian ka imah kuring kadatangan rampok. Harta benda keluarga kuring dipaling, indung jeung bapak kuring dipaehan. Sedangkan kuring diculik. Anu nyulik jeung ngarampok teh geuning lain jalma nu lian. Si horeng jalma anu miharep ka kuring nyaeta Juragan Atma. Salera kuring diculik. Meh unggal waktu kuring digadabah dipaksa pirusa. Sanggeus Juragan Atma ngarasa bosen. Kuring diparabkeun ka anak buahna. Pamustrungana mah kuring dibalangkeun kana jurang anu kacida jerona. Di jurang eta kuring paeh. Gebeg Mariani ngarencak. Nah, jalma nu dihareupeunana make jeung nyebut maot sagala dina jurang. Janten Nyimas teh tos maot kitu. Bener. Kuring teh geus paeh. Tapi badan kuring aya nu mawa ka kawas manusia sagemlengna teu kawas anjeun. Cek Nyimas Ratna panggalih bari carinakdak. Nah kumaha tiasa kitu Nyimas? Cek Mariani penasaraneun. Sabenerna mah arwah kuring teh kumalayang ka ditu. Ka dieu teu nepi, ka dunya teu nepi. Deui kana raga badak kuring. Tapi tetep we sok sanajan kuring hirup ge ari raga jeung nyawa mah anggang. Hamo bisa ngawujud deui sati heula. Tah kitu carita kuring pangna kuring aya di dieu teh. Nah atuh Nyimas teh duwih deui ka bumi. Mariani ari balik salila nama sebab geus lain alam kuring.
deui ka anjeun kuring rek pepeje anjeun kudu cicing di dieu lamun seuk teh mah anjeun maksakeun balik ka lembur anjeun tangtu na moal nepi tanpa ngabogaan ilmu kekuatan diri mah di jalan ge anjeun bakal meunang bahaya ku kituna anjeun di dieu kudu diajarkan ilmu kekuatan diri nu aya di dieu jaga hiji waktu lamun anjeun geus cukup miboga ilmu kekuatan hayu urang bebarengan jeung kuring urang ngamusnahkeun jalma-jalma anu geus nyieun kejahatan ka urang ceuk Nyimas Ratna panggalih nyarita panjang lebar kituna teh semu rada dareuda nahan kasedih gancangna carita daek teu daek Maryani cicing jeung Nyimas Ratna panghalih di dinya. Maryani diajarkan ku rupa-rupa ilmu kekuatan diri pikeun jaga ngabales ka jalma nu geus ngalakukan kejahatan ka maranehanana